hai rakyat tetap kata langsara. Mana buktina demi rakyat demi bangsa? Rakyat tebutuh bau sungut, rakyat tebutuh janji, tapi rakyat butuh bukti anu nyata. Dah, iya. Rakyat butuh kenyataan, rakyat butuh, dan rakyat mana penting mebeuteung seubeul pake pageu, murah sandang, murah pangan, keamanan terjamin, eta buktikeun ku anjeun. Eta sederhana rakyat mah. Bener dawala bener. Abong disebut wakil rakyat kabeh diwakilan ku maneh. Mobil nak segala rupa beungharna diwakilan ku maneh. Ai rakyat ngege curuk we hayo. Mana ieu teh nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh nu lapar-lapar. Sagantang 10 liter nu pak roda Haji Sirod, nu beunghar ukur nu pinter, nu bodo mah tetep reyon. Tetep reyon kulan. Mana buktina demi rakyat? Cing inget, ieu nagara lain menang pamere ti kaum penjajah, ieu nagara lain menang hadiah ti kaum penjajah, tapi ieu nagara menang hese, cape, susah, payah, pahit, ketir, lara, barangsak, ditebus ku jiwa jeung raga. Para karuhun urang baheula anu mati di medan jurit, perlaya di medan danalaga, ancur di medan tempur, tepati jiwa raga, heh nyawa nu dipalar kaselamatan jeung kamardikaan bangsa. Tuh tingali cirina. Tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur, tetenger anu hempak di taman pahlawan, lain tutungul tempat pamunjungan, lain tetenger tempat pamujaan, tapi haraos beja ka urang sadayana pikeun berjuang di alam merdeka ku karya-karya anu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Buktikeun ku anjeun, hei wakil rakyat. Salaku wakil rakyat, salaku pamimpin, anjeun kudu boga pamadegan. Ulah sakali-kali anjeun hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi anjeun kumaha ngaistimewakeun rakyat. Angkat harkat derajat rakyat, sabab suara rakyat adalah suara Tuhan. Rakyat di atas segalana, rakyat di atas segalana. Ulah sakali-kali anjeun ngarahatan hate rakyat, cilaka dunia jeung akhirat. Namun sakali-kali anjeun ngawakil rakyat, aing ngagugat karena konsekuensi anjeun dina mangsa anjeun jadi wakil rakyat. Goblok sareng ngahina goblok. Badan mama tahan sia. Tah, ieu geus ngalunturkeun wibawa jeung kumaradewa ieu. Heh. Urang ajar, gebruskeun kana kawacara di muka. Urang ajar sia ngalunturkeun wibawa jeung kumaradewa. Ayan. Mane geus ngalunturkeun wibawa jeung kumaradewa dawala. Mane bakal digebruskeun ku aing kana kawacan dari muka. Kawacana dari muka na dibedahkeun ku aing. Dipelakan mujair. Goblok sia. Kawalat sia. Kawacan dari muka rek dipelakan mujair. Atuh diborongkeun ka curut timurun. Goblok sia. Nyaho aing dewa naon? Dewa naon? Dewa seuneu aing. Ha? Dituruk ku aing sapu seuneu. Tenang dawala. Dewa seuneu aing mawa Blanwir. Disemprot goblok sia ku Blanwir. Goblok sia goblok. Leuk disemprot ku Blanwir. Hi. Nyaho aing dewa naon? Dewa naon? Aing dewa Bayu, dewa angin aing. Wani-wani sia ngaganggu ka dewa. Sapu ku angin sia ku aing. Aing dewa angin. Tenang dawala. Dewa angin kebenaran aing mawa tolak angin. Lamun eueuh teu mampu keneh ku tolak angin, kebenaran aing mawa duit receh dikerok sia ku aing. Goblok jei. Aing rek dikerok. Tenang dawala. Di dieu